Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukralillah wa ala ni'matin zahirati wal batinah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, nabiyyu rahmah wa qudwatil ummah, linaili sya'adah fi dunya wal akhirah. Asbahna wa asbahal mulku lillah wal ijjatu wal qudratu lillah. Asbahna ala fitratil islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anfa'na bima 'alamtana wa 'alimna ma yanfa'una wa zidna ilman yanfa'una. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. Faqala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi samiil 'alim minasy syaithaanir rajim. Wattaqu yauma la tajji nafsun an nafsin syai'a wa la yuqbalu minha syafa'atun wa la yu'khadhu minha 'adlu wa la hum yunsarun. Al-ayah. Tadhulul jannata antum wa ajwajukum tukhbarun ku anfusakum wa ahlikum nar. Faqala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman ragiba sunnati falaysa minni. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Kumaha dararamang eta urang dieu sadayana daramang? Barakallah. Tos taruang teh acan. Saya muncan tuang itu teh bahaya, karena teu siap menerima kenyataan. Karena pura-pura bahagia menguras ekstra tenaga. Tulis jang status. Puji syukur orang sanggakeun ka Allah Zat nu maha luhur, Allah nu maha gofur, Allah Zat nu maha ngukur jeung nu maha ngatur. Bersyukur orang candi kubur keur usum maot ayeuna teh di Bandung mah. Jadi usum teu. Tong sieun da maot mah turunan. Bising rek ibu ti heula jub, kan teu apal. Bisa jadi abdi ti tukang ibu ti heula atawa ibu ti heula abdi ti tukang, kan teu apal. Sok we aing geus teu betah mah. Berbahagia atas nikmat sisa kuota usia kita belum diwafatkan. Berapa teman seangkatan sabara urang babaturan nu geus dianteur ka kuburanana. Nah, urang diberes sehat, diberes sempat, keur naon eta? Keur taat omat ulah maksiat, bising maot keur maksiat, ngejerit di akhirat gara-gara maksiat. Naudzubi. Pake eta umur keur naon? Tafakur, ekstra mikir, sabaragi gadeui kota urang ya. Tong tiktokan wae yang maot keur tiktok. Rek itu wae. Teu nanaon kan? Nanaona mun teu nyaho tong nyanya hoa hirup tong eraan tapi tong era tong kagok tapi tong ngagokan. Setuju tidak? Jadi kita petik arti tuai hikmah urai makna. Didoakeun heula ah hareup ame berkah keur safar ya. Doa orang safar mah didangu wallah eueuh hijab nu baroga hutang sing lalunas. Weh loba keneh geunihan dan itu boga mangges teu amin. Nu jomblo sing parangih jeung jodona jiga teh risa. Amin. Resep di dieu mah ucing wae hadir. Nu teu damang sing didaramangkeun. Amin. Boh lahirna boh batina. Allahumma rabban nas adhi bil ba'sya isfi anta syafi la syifa ila syifauka syifa la yughadir saqama labasa tahurun syafakillah. Ana keur usum panyakit semoga pandemik cepat pergi. Virus cepat berlalu, wabah cepat pulang. Si corona tah kurang ajar,
Mis yang cangkeh salat wae jadi rusak ku si eta teh. Bari barangna teu kaciri. Nya. Naon aya corona? Coba robah niatna. Virus sing apik dina ngurus, wabah waktunya benar-benar beribadah. Maka nu jomlo sok gerak kararawin seteh. Rek kitu wae. Lebar kudu aya buruh di sunatan. Teh risate di Bandung ti Kartika Chandra sing Kang Fikri oge beberapa kali jadi panitia saya. Cunuk waktu ningang mangsa di dieu loba tatangkalan, leubeut ku dadaunan. Mun aya daun lagrag tina hiji tanggal nu ku leubeut ku daun, Allah apaleun teu nalika eta daun lagrag garing jeung baseuhna. Teh risa pangih jeung orang mah jalengka teteh ti lauhil mahfudna teh geus jeung kudu jeung si AA eta. Maka orang bisa menikah dengan siapapun, tapi tidak bisa menentukan cintanya untuk siapa. Buktina loba nu geus kawin cerai deui. Loba nu geus kawin lalaki kawin deui. Betul tidak? Nah, jiga nu keuheuh. Bae atuh bu kawin deui mah berarti salaki urang teh teu kasep ngan payu. Loba orang dieu kararasep tapi teu payu. Berarti ganteng-ganteng mubajir. Dari rumah teu kudu ganteng atau juga abi teu ganteng ngan gentle ngangenin itu aja. Saya tidak terkenal, cuman orang terkenal mana yang tidak mengenal saya itu aja sebenarnya mah. Miskin tapi sombong teh geningan. Hirup tong gede hulu bising tak sup helm. Jadi ulah nyeri hateannya mun aya tetangga salembur panggil di Bandung tuluy beunghar, tuluy jadi sombong ditanya tengah liuk tong goreng hate. Berbaik sangka saja meureun beuheungna keur dikunci setang. Terisa Kang Ajuri, Bu Ella ye jauh di Jugjug angang di teang teu sarapan heula ti Bandung teh. Nah jiga nu curhat. Naon tujuanana? Pajauh umum teu wawuh, paanggang umum teu terang, moal bogoh mun teu wanoh, moal deudeuh mun teu deukeut, moal cinta mun teu loma, tak kenal maka tak sayang. Mun teh Ella jeung si Aana mah tak kenal maka tak arup. Mun keur urang dieu mah tak kenal maka tak tatanya sete. Mentak dina engke acara aya acara tatanya tanya jawab. Nya lamun nanya ka Google dijawab semaunya karena eueuh kuotaan. Mun nanya ka Ustaz Devi mah insyaallah dijawab semuanya. Nya maka Terisa bismillah nya luruskeun keur pengantin baru nu rek enjing nikah, keur pengantin bari nu geus lila nikahna. Nikah teh ibadah, nikah teh ibadah. Mun teu diniatan ibadah lelah sia. Kenapa menikahnya lelah? Karena tidak lilah, karena kasep. Mun salaki urang teu kasep berarti ngeusan. Karena beunghar, mun salaki urang jadi miskin berarti ngeusan. Karena turunan, mun turunanna goreng urang ngeusan. Cek Rasulullah pek rek milih nu tilu mah teu make dalil genareangan beunghar, kasep, geulis, turunanna hade mah. Non istilah Sunda nama bibit, bobot, bebet mah eta mah teu make dalil agama ge pasti neangan. Tapi nu ditekenkeun ku naon ngundang Ustaz Epi isukan rek nikah ame boga bekel. Nikah teh ibadah. Niatna kudu karena Allah, ulah karena oleh, komo oleh karena jeung karena oleh-oleh. Naon bedana Ustaz? Mun karena Allah tingali. Saya ceramah di dieu karena Allah. Kang Haji teu dititah nyiapkeun aqua, teu dititah nyiapkeun sanitizer, teu dititah nyiapkeun cap kaki tiga tah nya. Tapi efek samping ibarat jelema keur macul mangih belut cokotong. Karena Allah mah efek samping tah aya inumeun. Orang dia mah harerang hatena teh, nyuguhanna ge ciherang we. Padahal Ustaz ge beukeun nutri sari. Naga sari nu ulama inti sari para ke mabok ku barudak inti sari mah nu jomlo hadir ka dieu kudu karena Allah ame menang oleh sugane balik ti dieu teh menang jodoh cokotong tong main cokot wae bising salaki batur iya karena cokot-cokot teh begitu pisan emang dikotok dicokot. Jadi Terisa bejakeun ngasih aa ceuk Ustaz Epi niatnya luruskan bising niat nalin karena Allah kena lelah. Kenapa lelah? Tulis, karena tidak lillah. Kenapa menjalani rumah tangga ibadahnya mengeluh? Karena tidak mengalloh. Beda sahurup-sahurup. Lelah, lillah, mengeluh, mengalloh. Kenapa cintanya tidak bertahan? Karena tidak bertuhan. Padahal dina Al-Quran sepakat. Inna sholati
wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Hidupku, matiku, pengorbananku, pernikahanku lillahi rabbil alamin, keur Allah. Ngeunaheun geura harampang. Da loba teh risa nu geus rumah tangga, nu geus lila taunan anakna loba cintanya hampir memudar. Nah buktina mun ningali salaki keur sare reaksina teh jok ye. Nah eta bet ngabirigi di Gang Haji. Ustad menang curhat teu, rek curhat naon Bu? Ah na WA we cenah. Era Ustad abi teh kasiksa mentak awak begang ge. Kunaon? Moal poe di baturan kunu beungeutna teu jelas cenah. Saha? Salaki? Nah teu jelas. Yeuh fotona bener weh hese mana beungeut mana beuteung teh dibedakeun jiga roti kadet weh. Baheula si spek teh ayeuna melendung cenah Ustad. Kerek nage geus teu ngeunaheun baheula mah bobo caket salaki teh Ustad harmonis, romantis, tiis. Genaheun ayeuna mah yeuh voice note kerekna na WA teh di setel. Brr. Brr. Jebang geus nanti kekerot cenah. Aya salakina nu kerek ngeusna kekerot aya tong di aku atuh jadi apa. Sing sabar ibu, sing sabar. Daeuh nu teu rubah kabege rubah. Ustad cenah eta teh digigireun abdi jaba gede amak mun hudang sare teh cenah. Terus ibu rek ngeusna rek kumaha nya cek ustad kumaha tahan. Eta teh jalan ka surga ibu. Ustad diajar sabarna kudu ka saha? Ka Siti Asiah. Apal Siti Asiah saha? Istrina saha? Aya dan dongeng sejarah Islam Siti Asiah. Pernah ngadangu Siti Asiah istrina saha? Tong bari melongga dia atuh nyebut Firaun. Eta boga salaki renju baragaju baronganggong buraong. Tapi sabar we ditamul teu disanguan dan niatna iba. Eta contoh eta. Jadi teh risa engke ngalayani si AA teh karena Allah we, rek jiga kumaha si AA lillah we. Matak tanda jalma anu sakinah mawadah warohmah rumah tanggana tugasnya kudu apa? Aya sakinah, naon bae sakinah? Lain sanajan aki-aki ngeunah. Aya di tumaninah tumpak nini-nini ngeunah cenah sete eta mah racing-racing katan. Sakinah mah angzala sakinata fi qulubil mu'minin, tenang hate ku sabab iman. Saya tugasna dina rumah tangga nu kudu nenangkeun hate. Indungna istrina. Jadi tanda istri soleha mah mun salaki balik ti mana komo capek tong loba pertanyaan jiga reporter TV, hayah ti mana dengan siapa sama arudel. Teh Risa engke lamun si AA datang satu pertanyaan saja, AA mau apa? Eta tanda awewe soleha mah. Salakina nurudet jiga Firaun, ayah bade ibak heula, bade imam heula, bade bobo heula. Hayang disapaketkeun, hayang ibak bari imam bari bobo. Teh Risa sing cerdas, siapkeun jolang, eusian cai, sanguna bahekeun ka dinya. Salah urang milih salaki turunan entog. Nu resep dahar dinu cebrek. Sing soleha, sakinah teh tugas awewe. Tong sok nyeun status. Aya masalah saeutik jeung salaki nulisna status. Geus lila teu ngaresikoan cenah. Geus tong dikeprokan ari Nyapati. Ke urangna hiber. Ibu-ibu mah nyeri awak mun teu nyeun status teh. Salaki keur gawe ge nyeun status OTW duha cenah. Duha wae di beja-beja si eta, bari henteu duhana mah. Hayang ka tanggar hungkul. Bapak bersyukur boga pamajikan nu batur mah jomlo keneh ceuri keang kawin teu jadi-jadi. Terus urang sukses usaha naon wae widangna teh tong ngarasa menang sorangan, tapi aya jasa malaikat-malaikat tak bersayap ini. Lamun urang keur di tempat kuli si ibu mah ngadaroa dina sajadah, ya Allah lancarkan nafkah suamiku. Betul Bu? Maka urang teh Kang Haji sukses usaha di Bandung karena besi, karena owner deal naon wae rupa bentuk garapanana eta teh lain menang urang. Aya doa malaikat-malaikat tak bersayap tanu ngariung eta doana teh araredan pisan.
aslina. Bu sok ngadoa keur salaki osok. Matak mun salaki mere nafkah ibu tong GR eta lain pamere salaki, berarti doa ibu nu diijabah ku Allah dipihapekeun ka salaki. Maka mun salaki telat mere nafkah tong rudet paok langsung tina dompetna daripada dibelikeun eupan. Cokot. Oke, Ustadz mun salaki molotot jawab bade nyanak titipan Allah ya. Setuju Bu? Pak gelap Pak Haji punten bade ngobrol jeung awewe ya. Turun sagedeung. Bu nyaah ka salaki? Aslina? Wani diriungkeun? Bener ya. Tuh, hargaan awewe teh eueuh ka era. Urang ge urang nagoreng ge. Nyaah, bener aslina wani diriungkeun. Hade. Bu, mun si bapa maot ngilu moal. Ieu mah urang-urang teh kawin deui moal. Aduh, si mawe heudeuh. Pak kumaha eta, Pak? Urang nacan maot wae geus boga rencana Kang Haji. Cik urang balikeun, mun salaki urang kawin deui bae. Jadi nu licik teh saha sia teh? Salaki can maot wae geus boga rencana si Eceu ieu mah. Hay urang boga rencana, ulah cenah. Mentak Kang Haji tong bebejang geus. Ria bebejang mah. Bu, ari salaki nu saha? Nu abi ning maot teu ngilu, mun nu abi mah baturan pas maot, ya Allah ulah maot ya Allah nu abi. Lain nu urang salaki teh tong di aku. Nu Allah mentak maot ge teu ngilu. Mentak mun salaki rudet geus ibu dan nu Allah ieu sedekahkeun we. Komo tukang ngeuseup mah parabkeun ka mujair. Cicing urang rek ngeuseup heula balikna. Nya ya kudu bersyukur lalaki beki ngusep teh naon berarti eta lalaki urang teh jalma husu. Kitu we karena kukumu di keruan di hare we. Nya hujan dordar gelap ke hare we. Kitu we husu. Nyeri hate Ustaz salaki teh ngusep we tong nyeri hate. Abdi salila rumah tangga jeung manehna 3 taun. Teu pernah manehna melong abdi 3 jam jika manehna melong kukumu. Ibu ulah eleh geleng gaya ibu gaya kukumu. Atumun salaki balik teh kikituan ta. Na jolang ta. Insya Allah dicabok. Aduh, kumaha teh risa ieu teh rumah tangga teh. Sia nu geus ke loba masalah. Tapi nya nu tadi konciana niatkeun ibadah. Naon ibadah nu teu wegah? Naon ibadah nu teu berat? Subuh tunduh, betul? Zuhur ripuh, betul? Asar hoream, betul? Maghrib tiris isa hareudang tahajud pegujud jeung selimut jakat asa dibangsat. Ibu hoyong ka surga? Surga nu mana iroh? Entin mumun nung aya? Heeh. Hayang ka surga amana mumul? Surga nu mana naon boga orang jero? Boga kawawuhan? Gampang ibu-ibu hayang ka surga mah dibere jalan na mau. Tita salaki kawin deui. Tuh kan embung. Rudet awewe mah kumaha nya? Hayang ka surga tapi geura orang tanya deui. Ibu hoyong ka surga? Daek initna ayeuna keneh. Tuh kadon ustad heula cileupeung. Nanya ka surga teh ieu. Maka bisa jadi ujian teh nu diuji ku salakina siga Siti Asiah nu tadi. Aya nabi nu diuji ku bojona ya. Nabi Nuh, Nabi Lut. Aduh. Jadi ulah mun aya nu nyinyir, yah dakwah we cenah. Pamajikanna ge tenang, nabi ge aya nu diuji ku istrina. Wah, dakwah we cenah. Budakna ge, aya nabi nu diuji ku budakna, nabi saha? Nabi Nuh. Dakwah we eta kolotna mitohanna ge aya Nabi Ibrahim eta. Mantak sing kuat ceuli teh. Nya, nah, mantak Teh Risa bismillah. Abdi sejanikah bade ibadah. Harampang ti awalna. Da kasep mah aya mangsana. Ibu emang si bapa tara curhat di masjid? Kunaon Pak betah di masjid? Lain iman-iman teuing ustaz cenah, rudet balik ka imah. Naon aya radio butut cenah? Saha pamajikan ngomong wae wek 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 wek. Lumayan atuh pat teu kudu meuli radio, heeh di ala untung mah. Tapi da ustad mun balik ti masjid salatri teh lain mere cai lain mere cau kadon mere cua cenah. Terus ku bapa hiji mangsa mah cenah pamajikan teh dibekem. Hay bapa bet kawin jeung si ibu eta atuh baheula mah cenah ustad bodina teh jiga gitar ayeuna mah beki dieu jiga kenang cenah.
Leleumpangan ge jiga karung leumpang cenah, make gamis teh. Heeh, si ibu ge ngomong, bapak ge geus teu bentukna, geus teu jelas, kerekna geus teu ngeunaheun. Terus bapak rek kumaha? Ah, pertahankeun we Ustad, hiji mangsa mah salatri balik ti masjid lain dibere cai cenah. Dibekem we kadang ngawek-wek, bekem alunggeung ka sumur saat. Nepi ka, heuh cenah. Aya nu ngawik-wik da sumur saat. Hihihi. Nah pamajikan aing nya dikunti, kunti embungeun. Tuh pamajikan maneh mah dihandap, na maneh hiber ganeng anu cerewet cenah. Maka bersyukur boga pamajikan cerewet teh, minimal di imah eueuh kunti. Ibu terang kunti. Kunti teh bahasa Arab, lamun anta lalaki anti awewe. Mata kunti mah jurig lalaki jurig awewe. Heeh, mata tong jadi jurig awewe nya. Jadi rumah tangga teh romantikana teh risa. Untung ya diondang, saeutikna anang ngado. Ngadoakeun sing kuat bekalna. Sakinah tugas teh risa, mawadah tugas lalaki. Naon aing mawadah? Bere nafkah nu halal. Bising budakna jadi renjul, bara gajul, borongongong, buraong, racleng jiga bilatung dulang. Abi kantos ceramah di Panjalu eta di Surlalaya teh aya tempat rehabilitasi narkoba. Rata-rata pesertana santrina teh anak-anak pejabat. Curiga ieu bere dibere daharna nu teu jelas. Ikang ngaji mah luar biasa, ya Fikri jadi panitia wae pangajian. Oh berarti halal ya, nu diparabgeunana. Abi tadi ngadongeng di tol padahal nyi. Panehna ya MRT-nya kereta cepat, tiang-tiangna teh teteh sabetona teh 100 juta. Contohnya mana yang nyin imah paok ta dua. Eta teh sok runtuh jembatan teh, berarti dikorupsi aspalna nanaona. Tah dibikeun ka pamajikanana, kira-kira ancur teh. Nah rumah tangga teh nu beureut teh keur lalaki mah mere nafkah nu halal. Ibu sok dipasihan nafkah ku bapak. Eta teh lain ti bapak ti Allah. Mentak cokot mun bapak rada rudet mere nafkahna paok tina dompetna. Bade nyanak titipan Allah, Pak. Eta teh bati ibu ngadoa mun duha, ya Allah lancarkan nafkah suamiku. Dilancarkeun we lain ku pegeta. Eta mah lancar ngising. Matak bapak-bapak catet, lamun urang lancar nyangan nafkah, jasa maraneh nata nugarilis nutiung nanyeng soal sawareh tah. Nya, nuhun nyabunya, paingan cek si mamah pun biangnya. Epi to nganyerikeun hati awewe. Nah mah, ngajuru teh nyeri. Bu, bener ngajuru nyeri? Paingan cek Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibumu, ibumu. Ibumu seberapa kali? Yuk orang diajar ame tengah nyeri hati awewe. Kunaon disebutna tilu? Karena boga tilu kekuatan pak. Naon wae kekuatan awewe? Hiji hamil. Bisa tuh lalaki hamil. Ngahamilan juarana. Dua nyusuan. Balikin ke lalaki ame tengah jago. Bisa tuh lalaki nyusuan. Nyusu jagona. Katilu ngalahirkan, bisa teu lalaki ngajuru. Bapak, hoyong terang nyerina ngajuru, abi ngobrol jeung pembiang, epi nyeri komo kumaneh cikal. Terisa cikalnya, terisa cikalnya. Cikal sa posisi licik nakal. Nah disebut licik nakal cikal, dijuru kena, diheujeun kena, panganyerikeun indungna. Karena loncing, karena ngararisan. Kesed keneh, pered keneh, nepi ka maneh ke dijurukeun mah epi spre di betot, si bapak dipencet nepi ka getih bubungan. Maneh hayang apa nyerina ngajuru, penangising teas nepi ka soek bool, tuluy omeh beurih teu. Matak sia tong nganye nyeri hate awewe. Setuju, Bu? Awas, si Aana tadi tanya ke mana si Aana ame teu nganye nyeri. Ibumu, ibumu, ibumu. Cok Oma Irama soneta. Hei manusia, yang kau orang tuh bisa nyanyi. Hormati ibumu, mana Bu Ella mana? Hormati ibumu. Lain ngapa ginjeng indung? Hormat gandung gelo. Lain. Yang melahirkan dan membesarkanmu, hep sakit tuh lah. Di atik tileletik di rorok ti oorok ayeuna rek dikawinkeun sagedeung dia jadi minantu mimiti nanggung tugas minantu teh teh Bu Ella bakal jadi mitoha jeung Kang Haji mitoha mimiti tugas habis
Sabara tahun si mamah ceuri ku urang mineng pisan pas nyiram. Ingat teu? 8 bulan. Aya ibu-ibu nu keur ka kandungan pas gumah wadah di dapur beuteungna di katukangkeun heula. Katukang heula utun ngagokan mak. Eueuh. Katukang ojek di bejaan. Mang, tong tarik teuing nya, abi nuju ka kandungan bisi ngaguguran. Sarena 8 bulan teu bisa nangkuban. Paingan ceuk para ulama, dora kaka dua sanggeus musyrik, uku qol walidain, dora kaka kolot. Hayang rumah tangana berkah, sakinah warohmah tumaninah, mawadah hoyong. Senangkeun tenangkeun hate kolot. Da moal aya tenda anu mewah, jiga kieu jupa-jupa isukan baso tahu jeung mie kocok di dieu, lamun lain perjuangan indung, urang urut ti nyiramna heula. Kahayang keur nyiraman jadi lain-lain sakapeung ningali salaki ge rujit kadona sep ka Pak RW pedah botak. Pak RW teh galak kunu nyiraman taluk. Pak RW punten abi sebagai warga bade ngumaha ka Pak RW kunaon pun bojo nu nyiram terus nya kahayangna sok lain-lain hayang naon hayang neke sirah Pak RW yeuh cenah keun nu nyiraman dibikeun rahim berarti kanya asaha. Aya tatangga pedit kacida diareupeun imahna aya tangkal buah rantuy eta kunu nyiraman dibikeun ku anakna mah dicabok ulah si eta teh bini kunu nyirama tah si mamah teh nu paling geuleuh ibu-ibu nyiramna sok aneh ya naon jam 2 peuting kenapa ya aku teh bawaan bayi meureun ya hayang naon geus peuting hayang paisti kotok alah. Tadi gugu ngacai mitos di urang abis sok jadi korban nu nyiram tiap pengajian ngantri ibu-ibu teh baru reyeng ustad punten lah hayang dipoto bisi ngacai sente kunaon ibu abis nuju nyiram kusaha nyiram na nah minta tanggung jawab ka urang ustad dong hore cina bisi ngacai yang ngacai mah ngacai we cu urang teh teu naon maksudna yang dipoto jeung abdi keur nyiram ame budakna juga ustad eh nyaku duduna na tuh. Cek si mama teh Epi dong gitu ladangan awewe mah kabeh gitu ladangan dipoto opatan jeung nu nyiram diupload na Instagram statusna ibu-ibu baong akur cenah sangana pamajikan urang nyiram kabeh pada orang panyalu di pararotok keur nyariram anu di imah jamedud we sia cenah rudet ieu lain rudet hese ngalawan nu nyiram mah termasuk nu tadi ah yang pasti kotok ngelehan atuh mawa handphone beuting-beuting kakandang hayam ya ampura minta tai cek hayam teh kop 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 dibawa kanu nyiram da sieun ngacai yeuh manya eta mah geus garing nu haneut keneh balik deui diusapan hayam teh cina modal crot nu haneut keneh yeuh manya atuh ayah meni teu dibubuy heula neangan teh ira gaji dibubuy heula geus haneut-haneut ngebul-ngebul di daunan yeuh ku ayah heula ku aing heula di asaan ternyata peuheur pa ya sok ibuun ku ayah wae nu cageur peuheur omong ku nu nyiram cenah jadi aing nu jadi korban ta perjuangan si ayah jeung si mamah teh sakapeung mah nepi ka belah dinya teh risa maka mun pernikahan hayang barokah hayang meunang ridho Allah ridho Allah fi ridho walidain beunangkeun ridho kolot setuju cik urang tek-tekan iraha terakhir kali kieu ka si mamah ka si bapa Idul Fitri pret ah setahun sekali eta mah isukan meureun geus akad ulah geus akad hungkul ibu-ibu mah lebay lamun hari ibu 22 Desember nareangan kuota nareangan wifi menta tetring kenaon belum bikin status buat mamah ini kan hari ibu ustad bener ditarulis dina statusna WA Facebook Instagramna narulis I love you mam aku cinta padamu mah you are my everything kau segalanya ku si mama langsung komen kau segalanya ku nya segalanya ku mama sok timimiti nyiram ngalahirkan si bapak mantuan te nyumput si bapak mah tekuat ningali pamajikan keur ngaheujeun berapa juta ibu yang wafat gara-gara melahirkan tanya kena kabidan nusok marajian loba ibu-ibu mawat gara-gara budakna bijil coplok nyawana maka ibumu Terisa izin dulu ke mama nanti malam tidur berdua pelukan bising jadi wajah terakhir yang kita lihat karena jodoh pati bagja cilaka
kadang tidak datang di waktu yang tepat, tapi selalu datang tepat waktu. Setuju? Ya cenuk waktu nih ngang mangsa pangijeng orang Majalengka pada sekolahnya di Bandung. Jodoh eta teh kudu menang ridho mamah, kudu menang ridho ayah. Mamah menangis ketika melahirkan, pas dilahirkan budakna gering dipohokeun nyerina, rarangieungan nyangan puskesmas terdekat, teu boga duit bayar ku hui, ku sambe, ku pare ka bidan, bidana maklum. Rek lebaran cerik sieun teu kapang meulikeun sapatu baju jeung calana, usum tatangga meuli sepeda, sedih sieun teu kapang meulikeun cocoanana. Kamari usum jonasi daftar ulang coba keur corona, loba ibu-ibu nu pingsan gara-gara salatri demi saha, loba ibu-ibu nu stres daring zoom teu kabeli kuota ngajual dirina demi anak. Ngeri teu? Ibumu, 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 orang tuamu cerik sieun teu lulus, cerik sieun teu kakuliahkeun, cerik sieun teu lulus kuliah, cerik sieun teu meunang gawe geus kuliah, cerik sieun eueuh keur hajatna geus meunang jodoh, geus meunang gawe. Tah si mama teh ieu teh cerik ieu teh tehna teh kumaha mayarna ieu. Ari geus dikawinkeun jo kaparanganaran we duaan. Ajak si ayah jeung si mama pangmukakeun kamar tina amplop onangan. Hayu si mamah mah mulang-mulang geun sendok, si ayah ngumbahan piring ku tahira gaji. Mun lain si Aa bare-beres urut cangkang peuyeum doraka. Mentak mun rek bulan madu ngabring bawa jeung masyarakat ka ditu. Eta rek bulan madu rek Agustusan teh. Da deukeut ka Pangandaran mah bedahkeun laut ka ditu syukuran. Bukannya gunung tempat kau meminta, murek munyung tongka gunung ka indung. Sik atuh kamari jumaah ti si mama, saksina tah si Mang Buntil. Yah, tieu kaimahla berjumahan. Saya cium kakinya. Mun boga panyakit hese cager kumah suku indung. Eta obat nu eueuh di apotek teko obat jeung rumah sakit aslina demi Allah wani diriungkeun. Iraha terakhir kuramas kuci indung. Datang jiga nu tadi mah epi teu parugu perasaan doakeun mah keur di Korea guys teh si Agus nu hiji deui orang Korea keur di Korea ditelepon ku si mama epi balik teu dijawab balik we balik teh kan 7 jam 8 jam 8 jam di Jakarta ka Bandung nah dititaku koloten lila-lila teuing naon atuh mah meuli gas. Geus meuli atuh da boga duit. Ngan meuli hiji pang meulikeun 10. Nah, jiga nu nyungkeun ka kolot teh mamah punten, 1 juta kali punten. Bising epi dosa ka mamah mun epi telat mamah naroseulah epi di mana? Epi di mana kitu? Ka di Korea mah. Alas ya, lain ngomong kaburu di pareuman ku mamah, tapi epi rido didoakeun ku mamah bari ceurik. Epi mah luar negeri pulang anting gratis, umroh tinggal ngomong, pakaian teu kudu meuli, dahar di mamana teu kudu mayar aslina bu. Beungeut bakal apa balatak cenah epi mah di mana-mana, sora na YouTube na TV bener. Saciduh mentu sakecap nyata, sampai abi reuwas mun ka jalur Pantura, beungeut abi pabalatak na bool truk. Aya tulisan rek itu wae cenah. Make kupluk bari menyon deui. Bari teu mayar royalti si eta. Jadi ibu lamun ngambek ka budak, komo budak isukan rek dikawinkeun, tong ngambek sing inget keur nyeuna belaan di emple-emple ciciri hilan dipoekan, nah inget jadi budak ngamekna sangeunana, sia mah jiga bapak sia monyet. Make monyet langsung budakna kieu jiga sunggokong. Hayu mah bet kawin jeung kingkong atuh. Eta teh jadi doa sia, Bu. Tampun biang mah mun ngambek ka abi teh, ngamekna teh apik, hati-hati. Epi sing jadi ustad. Ruas atuh mah santren can beres, kuliah can tamat, sakola hampir teu pernah daeuh biaya, aing ngadoakeuna sing jadi ustad. Doa ibumu teh Risa dikabulkan Tuhan aslina. Nu bahaya dan kutukannya jadi kenyataan. Ibu mun ngambek ka budak hati-hati pilih kata-kata. Siapa juga bapak sia. Eh mambet kawin jeung bapak tuh. Eh siya malik-malikan wae. Teu dibalikeun mah tutung mah. Hay si anak saha? Mah nya anak tatangga. Ah rudet. Kaya kene meureun. Nang, nang.
Eta aya budak digoengkeun ke indungna sampai getih wuwungan. Sia teh mewek wae da dijeuna ge bari seserian sia teh. Bohong. Kunaon rumah tangga kudu niatan ibadah. Ame telelah, ame te mengeluh, ame bertahan. Bertahan karena bertuhan, mengeluh karena mengaloh. Lillah, obatnya lelah. Terisa, dapatkan ridho Allah. Cabak si mama. Kapan terakhir mencium geningnya? Urut naon eta jiga gelangan galengan hui dina tarang indung teh. Sok kitu geningan. Urut sieun, budakna teu bahagia belaan nganyuk ngahutang. Mun datang ka imah ge can ngomong jo surti anting leungit, kongkorong coplok, gelang lepas, gengge mangga ange. Neng nu penting mah sing runtut raut sauyunan nya. Bila kau takut pada rajamu, lebih takutlah pada ibumu. Ibu bersyukur kalau punya suami lebih dekat dengan ibunya. Berarti ya teh suami penyayang. Ya, awas ulah kajebak. Artinya perempuan jangan mempersulit diri ketika si suami kita ingin ke ibunya, mun bisa mah dukung, mun bisa mah bere. Ayo abi mah subsidi silang kasih mamah ke istri. Ame manana merasakan lembut doa yang terpancar dari ketulusan hatinya. Datang tergopoh-gopoh sa Jumat sakali mah mahapuranya epinya. Perhatikan apa makanan yang disukainya. Cik pernah tengah huapan si mama, si bapak. Sementara orang gerletik titilik-tikan lulumpatan waktu asar, waktu isuk-isuk, can sarapan, ngeus dimandian, di kayu putihan, di minyak telonan, make sabu tangan, make panitik dengan bahu lamanya, di udak-udak, aa teteh mam heula, ngengengeng, aa, ngengengengengengengeng, aa, pasti ngalaman lah ka besok. Teteh Risa, besok mau nikah, sudah nyuapin mama. Mama, bener cukup saat epi, bising Risa tuh menang ridho Allah, menang tuh mama nyuapin Risa. Pasti nolak. Ulah neng cukup eta mah dongeng Ustaz Epi. Mun abi mah maksa, mah kan ka surga teh aya syarat kudu aya amal. Epi hayang sakali moal kabayar memang da mama mah jutaan kali. Ieu mah dahareun nepi ka resep ku mama, menang Epi ngahuapan mama. Entong pilah mama mah rido. Kudu aya ikhtiar mah nyasok tapi tong make ngengengengeng cenah. Moal mah. Saremeh can nepi kabeh. Saremeh can nepi kabeh ditewak senok digabung dibuka topi jeung cerikan teu kudu nu penting mah Epi sing soleh. Naha mah Epi bet kudu soleh mung nyeri dua kali nyeri keur ngajuru nu tadi dongengna nyeri ningali Epi angkleng-angklengan asup neraka ruas urang hampurannya mah nya geus. Mama hayang naon ti Epi, teu hayang naon. Pila, henteu. Imah, henteu. Mobil, henteu. Hayang naon? Hiji, hayang Epi soleh. Nyangges Epi isukan ka kelurahan ganti ngaran jadi soleh. Lain kitu sia koplok. Soleh kalakuan. Lain ngaran. Naon mah ai soleh? Naha bet kudu soleh? Naha bet kudu soleh? Ameh meunang sagala rupa pi resepeun ka nu soleh mah. Sawe nu salat nya ge teu wauh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan si Aa nu rek jadi suami teteh sing soleh. Siga Ibrahim tos pupus ge jaralan we terus manasikna karena soleh keur hirupna nyontoan hade. Areureun teu umroh jeung haji. Doakeun orang dieu isuk lamun geus beres corona urang alumroh jeung haji. Sebaroga niat can geus nabung can atuh engkle ka dituna paling nepi ge ka jalan suci sia teh nabung sapoe 1 juta bulan hareup ge init mun hayang murah angkatna sareng Epi Ependi 1 juta cekap urang meuli senal 1 jutaan urang lembang ti dieu insyaallah nepi henteu tipes heueuh teteh. Yo Terisa mun boga rezeki leuwih engke rek ngaumrohkeun mitoha umrohkeun si mama dua nana. Moa moa leungit rezeki mah jiga kumis dikurut biji deui kadon beak silet. Orang baduy leuleumpangan teu disenal sukuna teh lain ngaipisan kadon ngajebragan. Tukang nanggung eta nu sok ka gunung da punukna teh lain ngadegokan kadon ngamuncugugan. Tukang beca can ngabeca mah nu kieuna teh bie peot geus ngabeca mau ngapoe nu kieuna meotan neuasan. Meotan neuasan. Nyebut neuasan pernah nyabak tukang beca nyanyahoanan. Awas bercuma ukur kawin mah meri ge arenogan
Percuma ukur niatna kawin mah hayam ge aranakan. Lamun niatna lain ibadah berkembang biak iya, tapi tidak berkembang baik. Maka ustaz ngendengna kudu kasa ka Rasulullah. Kan isukan mun geus diakadan teh narae ka dieu ye, tibelah ditu tibelah dieu. Naon doa ka panganten teh Allahumma barik lana eta mah rek dahar. Barokallahu laka. Naon ai berkah? Berkah mah lain ranginang atah diasupkeun kana minyak ngagolak barokah eta mah. Berkah mah subutul khair. Tina pernikahan nu isukan dilangsungkeun teh kaciri boga anak turunan anu nenangkeun hate qurrata ayun robbana hab lana min azwajina nyalindung ka Allah menta ya Allah anugerahkeun ka abdi tina pasangan abdi anak incu turunan anu nenangkeun hate ku sabab saleh jeung saleha. Eta mah kuncina ya di si Aa. Aa kudu juga Ibrahimnya mimpin rumah tangga neng Risa teh naha ame boga manasik ilmu nu mangpaat tingali umroh teu eureun haji teu liren. Bro, ti istri nu soleha, sai jam-jam, sa'i, tujuh balikan. Eta teh jasa indung nu neangan cai keur anakna Ismail, saat raat henteu. Kering kurang henteu, tetep nyalu curcor cai berkah. Karena saroleh orang dieuna, bejana orang dieu mah sasibu kumaha di Bandung, aya nu maot mah jana rige baliknya. Aya nu hajat daratang, tahan eta teh budaya teh. Beda jeung di Garut di abdi salamur teh mun malam takbiran nyeri awak mun teu gareleut teh. Abi ceramah di dinya umatnya tahan budaya gelut teh. Khas eta. Kakara areureun. Nyeri awak mun teu gelut teh beda jeung panyalu. Keun weh da daerah sorangan. Nya. Cor cai jam-jam. Budakna teh engke boga budak soleh insyaallah. Berani berkorban untuk berkurban Ismail. Areureun kurban teu. Kamari karurban, karurban kamari. Juara atuh di Bandung mah pikaja sarebeuleun Bu. Usum mobil maruli nganyuk ngalising mobil. Pagaya-gaya. Usum motor badag maruli motor badag. Usum NMAX maruli NMAX. Ayeuna usum Brompton kan Haji, sepeda tina beusi 100 juta hargana dibareuli. Naik usum kurban maruli areng mah jeung tusuk sate gerah. Nungguan nu mere cileupeung teh. Ismail mah mikeun beuheungna. Tah Terisa, lamun Terisa jeung si Aa mawa rumah tanggana berdasarkan akidah tauhid barokallahu laka teh bener bakal wujud wa baroka alaika ke pamajikanna kabawa kusabab Ibrahimna berkah Siti Hajarna berkah lahir weh wa jamaa bainakuma ngariung jiga kieu dina kahadean pi khair moal aya geura pacengkadan dina rumah tangga teh eueuh pipaseaeun teh jiga rumah tangga Rasul Rasul kantos ku bojona pangadamelkeun cai amis uih jumaahan matak ibu-ibu mah teu wajib jumaahan keur nyayogikeun salaki nu balik jumaahan naonnya bubur kacang cai amis Rasulullah kantos disayogian cai amis ku Aisyah bojona malum istrinya ka dieunakeun ge komo awal bulan magajihan kabor mah jiga nu arenya aing ngawadahan gula salah diwadahan kana wadah uyah saking sibukna. Atuh aini nyuh salaki kopi keur salaki cai keur salaki teh nah asa oralit ditinyuna kuci uyah Rasulullah ngambek teu istrina sumping ya Rasulullah sopan ka salaki teh teu nyebut di mana wae syete maman teu ya Rasulullah sopan da Rasulna sopan ka bojona ya Humaira jika abdi kapun bojo ya Humaireng curang teh da hideung ya Humaramir teu sok garosing saat mun dititah teh sok ibu gera amalkeun balik ti dieu di mana mah uih ngaos ya Rasulullah pasti dicabok ai sia ngaji di mana cenah ka aing nyebut Rasulullah nya atuh ganti ku beb ai sai gitu abdi kamari reuwas Bu dina handphone bun bojo aya tulisan aki-aki nurus tunjung ah bising salingkuhanana di miskol ku abdi teh nu disadana handphone abdi aduh ngaran aing rubah jadi aki-aki nurus tunjung nah eta bisa rubah kitunya berarti ada sesuatu geuleuh keuheuh jenuh bisa jadi tah Rasulullah mah tidak menjenuhkan ya Rasulullah cek bojona teh bagaimana air bikinanku cek Rasulullah jawabannya ngeunaheun sia Bu alangkah indahnya cenah kalau air itu diminum berdua cenah mun cek bahasa dieu mah meureun lebok ku sia
Tapi kan Rasulullah mah sopan. Pas di asaan ku Aisyah teh tepuguh rasana hapunten ya Rasulullah. Aya teu pas ya. Ibu hoyong gadus caroge sesoleh Rasul hoyong. Aslina geus siga Khadijah can. Seuseuh beungeut. Hayang ka surga embung amana. Hayang boga salaki soleh hay kalakuan juga bobariah. Kita risa sing soleha. Ke dipangihkeun jeung sosok nu soleh. Rek milih rumah tangga nu mana ieu? Aya nu salakina ka surga, awewe mana ka neraka. Nabi Nuh, Nabi Lut nya ge istri Nabi angkleung-angkleungan we, da beda amal atuh bongana. Aya nu istrina soleha, salakina asup ka neraka, Firaun nu tadi. Aya di ieu mah parah Kang Haji, dua-duana salaki pamajikan ngagebrus ka neraka. Wa imra'atuhu hamalatal hatab, saha Abu Lahab eta mah salaki pamajikan jadi suluh neraka. Ustad nungeunaheun atuh mere conto teh nya nu tadi. Kama barok ta'ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad. Eta we ngeunteung mah kadinya. Genaheun kana aya ayatna laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun. Conto naon deui? Butuh conto nu pangadena. Tingali termasuk bab rumah tangga. Maka Rasul proklamasi annikahu sunnati, nikah teh sunahku, sunah kami. Saha nu teu nikah termasuk nu nikahna teu nyunah, teu nyusun, teu ngeunah, teu nuturkeun Rasul, moal genah, moal sakinah, moal mawadah, moal marohmah. Aslina tah sinetron, abi pernah main di sinetron Anak Langit beberapa tahun yang lalu. Artis teh garulis, hajatna leuwih mewah miliaran, usia pernikahanna 6 bulan, 3 bulan. Berarti lain dina ria-riana. Aya ruhan teu eta pernikahan, make agama teu. Matak awas, ulah kana geulis, ulah kana kasep, ulah kana beunghar, ulah kana turunan, tapi karena agama. Sepakat? Sepaket. Tak wajib kacai jadi saleuwi, hayu urang susuci ajak salaki jeung mamajikan jeung anak teh, hayu urang tahajud berjamaah jiga taraweh. Omat mah mun ayah kerja mamah duha, eta realna mah. Rizki mah ti Allah, lain ti pamarentah. Maka kamari rame omnibus law demo corona ge kabur kuno eta mah nya siunun nya. Ustad kumaha cenah omnibus law masalah UU Cipta Kerja? Saya ngajawabna, ustad mah asa teu komen, lain teu komen ieu. Mun keur macet anu ngalaksonan tong disadakeun kabeh atuh lakson teh jadi gandeng jaba macet jaba gandeng. Teu cek ustad UU Cipta Kerja teh kumaha? Salah urang. Nah nyalahkeun urang, bongana jadi karyawan. Coba mun jadi penganggur mah jiga abdi. Mah aya UU Cipta Kerja da ngapoe gawena nganggur. Nganggur teh mahal. Sok anggur seberasa kilo. Abdi mah salim lockdown Kang Haji 16 kilo naik. Malah anyar kawin deui. Da payu. Artinya nu ayeuna mah susu cocok. Pediasur nu ayeuna. 16 kilo naik. Walaupun keadaan terlockdown entong jadi down. Anggap we breakdown. Kegiatan teu sibuk teuing anggap cooling down. Reuwas ngaji ka Tasik. Ti pamarentahan Tasik aya berita 3000 ibu-ibu positif hamil lain COVID. Da eueuh gawe meureun salaki di imah wae, digawean we ku salaki. Di USG teh kalembar cenah nya bae alus. Sabaraha nu maot ku corona, sabaraha nu baris lahir. Stay at home teh geuningan, work from home. Maka ulah down iman, tapi anggap we cooling down, kegiatan tong break down. Ulah smack down gara-gara sungudon, kadituna kana oskadon jeung saridon. Nya tina efek lockdown teh. Maka bismillah saja teh Risa, bismillah niat ibadah karena Allah. Aya filmna geuningan, kupinangkau dengan biskuat, tama hidangan, kupinangkau dengan bismillah. Jadi kudu karena Allah, ulah karena oleh, komo oleh karena jeung karena oleh, oh oleh. Kuncina dapatkan ridho orang tua, insya Allah, Allah ridho. Ngeunaheun sia. Tak abdi mah paling sieun ku saha, ku si mama. Pi omatnya tongannya nyeri hati awewe, siap mah. Karena mamah ge awewe, sing saha nu nyeri hati awewe berarti nyeri hati indungna. Setuju bu? Si bapak ieu can kabahas. Si bapak mah ada terlalu baka hayang, hayang kawin deui.
Sok tanya gara. Nyapanya. Bener tuh Pak. Pak tong sieun ku pamajikan musrik. Kayak orang-orang lobi. Bu, menang si Bapak kawin deui. Sing sabarnya. Yang geus da kitu, matakna rek menta izin rek menta maaf. Geus menta maaf we bener tak ku si teteh di ideaan. Mun minta izin mah demi Allah mah diizinan geus minta maaf eta ge mun kapanggih. Ibu ngobrol bu ame teh Tunuh, ibu buka perusahaan, hayang loba hayang seutik. Ta meja kuat ge, cokorna opat ta. Rumah tangga yang kuat, sok si bapak titah neangan tilu deui. Ame stabil. Tapi teuing si bapana wanieun teu. Patong sieun, Pak. Pamali da urang maot mah karawin deui. Eta harta nu menang numpuk-numpuk menang nabung-nabung teh urang maot mah dipake ku karang taruna sia. Da kawin deui jeung karang taruna setempat. Nyeri hate sugan teh Kang Haji euy, diudag teh karang taruna. Mun Kang Haji mah geus maot, rugi bandar. Nya, eta geus rek kawin mah kawin deui we. Ngeunah resikona teh ngeunah kawin deui teh. Nya. Teuing eta ge mun araya kawani. Bae cenah parasea balikna. Tong dionang deui cenah si Epi mah. Eta sok nitah kawin deui. Eh nanda teh haram. Nu haram mah zina. Setuju tidak bu? Ibu mending boga salaki ahli zina, mending boga salaki ahli nikah. Oh jawaban teu dua nana. Esepa jeung ibu-ibu mah sing sabar. Nya, ka ibu-ibu mah kudu lambut, lambat ditanggep diharewasan. La ilaha illallah. Bere jus CTM Cina Sare. Terisa sing gede hate nya. Niatan melayani suami ibadah. Ame hararampang. Tong loba nulis status, ieu mah aya masalah seutik langsung nulis status, badanku enggak enak. Atuh rame sapanyalu komen di grup. Mani kumasako ame enak. Rek kitu wae. Rudet. Bersyukur jarakna deket, seserahana teh jauh. Batur mah nunggeus kawin ge aya nu gawe di Arab. Dai hasanah pidunya mah Kang Haji punten. Hudang sare alhamdulillah hudang keneh, awak sehat alhamdulillah kesangan. Hudang sare awak sehat dahareun aya alhamdulillah parasmanan. Tuluy tatangga balageur, pagawean teu jauh ti imah, anak kaciri kabeh, pamajikan kaciri sararehat. Sakitu cek Nabi teh. Mun hasanah di akhirat ngan dua, diterima amal dihampura dosa. Diterima amal rada era campur jeung riya, nya mudah-mudahan dihampura dosa. Ieu mah watir nu geus kawin. Pamajikanna gawe di Arab 3 tahun teu panggih. Kawin deui teu bisa. Da setia teh. Eta mah sono balik-balik. Jemput cenayah, aku udah pulang nih 3 tahun enggak ketemu, dijemput di bandara. Ari bangsat ngadenge nu rek balik ti Arab teh jauh. Miheulaan, asup ka imahna, pasti duitna loba cenah. Pas asup, nu ngajemput datang. Lompat ka mana eta bangsat? Kapara atuh. Lompat ka para palebah kamarna. Ai 3 tahun teu panggih, kunci panto jebrug, langsung we kikituan. Eta si bangsat ngabatin duit can meunang, tuh ningali nu kitu. Da ti corona teh jiga yoyo atuh kabitaeun. Jabah hayang kiih, jabah salatri di para batur, jabah hayang modol ningali adegan nu kitu ngabatin teu. Eta mah hitungan ngeusana da sabara babak atuh 3 tahun dirapelkeun kitu deui sampai ngalempres si lalakina geus adan subuh teh tapi can sare kadon ngomong kieu nya cenah neng bati teu panggih lila meni ngulen cenah eta yo enak we si bangsat nyebut si eta nyebut ngulen teu kuat amarah kalapaan goblok cenah bari ngalagrageun maneh atuh beunang ku hancip sia-sia teu tadi ningali aing gigituan tewa ku hancip setempat dibawa digiwing ku hancip duaan eta amarah kene meureun ambek kapegung geus digiwing ngomong cengekan sakalian anjing cenah. Aduh marukankeun kumaha mahalnya sebuah pertemuan ge bangsat wae kabawa amok kalapaan goblok da ulen. Aduh nya tong rudet lah intina mah aya rudet teh rea urusan dunia eueuh tenangna nya sing barokah doakeun sing barokah nu can meunang jodo sing pararangih jeung jodona nya ulah ya terus mun kawin teh silih tutupan aib. Entong sok diumbar aib salaki didongeng-dongeng kata tangga
Cuk, leutik cenah. Naon jo leutik teh? Ya, tong sok gede-gede nu leutik. Ya, dicabakan mah gedean. Nu cenah kieu. Nu tadi teh kerekna ganek entong. Eta teh aib. Hese memang nyarek nutup aib mah aya dongeng deui. Metetunuh ngaji ka Purwakarta. Tukang pinang. Sekolah tapi payu, pindang deles, pindang tongko, nukarar itulah. Iji mang sama, mang, ame omsetna beda, cita nereke, sholat duha heula. Kan menu meli macina nungguan, sholat duha ngagugu, cep tenyanak sarung, eta pangsi ngagantung, dipakai lah pangsi masjid. Karena yang numeli sholatnya gancang, buru-buru ke tempat dadasan, dan numelina terjadi ngarengkong. Ah terjantan mang, naon, tersadar, calonana soek. Jadi yang ngilu nungguan pinang, manuk. Jadi dagang pinang, dagang manuk ya teh. Tiap nurek nawar ngarengkok, tiap nurek nawar ngarengkok. Lain geuleuh ku pinangna, si Mang teu sadar manuk nang ngilunungguan. Aing asa dosa euy, kumaha ngingetan si Mang jiga ngingetan babaturan nu aya korongan di dieu, daerah-daerah teh ngingetanna teh. Tungtungna mah urang ah, nangan si Let weh disoekeun cenah urang ge. Gek weh hareupeun si Mang. Eta mah jauh nyerenteng si Mang, rek meuli Mang meuli we cenah tong nemong-nemong eta cenah. Mang, abi mah enggal kene, Mang mah tita tadi kakara sadar si Mang. Aduh nuhun cep cenah. Ya Mang aha jadi soekeun, hese ngomongna ka Mang. Tah sakapeung kitu dongeng rumah tangga ge. Sok ieu keur panganten bari Mang, ke panganten baru mah keun we geus loba ting. Panganten bari ame rumah tangga kembali hangat suasana di rumah tangganya begini. Hiji bangsa budak ngeus opat, Kang Haji ngeus opat jeung si bungsu. Cina jajan bawa ku si teteh. Teh, ajak jajan baso si Aa, si Dede ka ditu tuh ka Libanon, jajan baso ka Libanon. Amelila maksud teh. Ai mama jeung bapa rek naon? Rek Indiaan. Konci ti jero mandi na jolang sakali-kali mah duaan jeung pamajikan teh. Reunian terus sirigaroan tonggong ku Cihaneut silih simeuhan ngeunaheun teh. Kebalik deh rasa teh siligaruan bari ngobrol ayah teka mamana dinten iya matang mandi bareng ge mau ka mamana sono ka mama ngenahin pamajikan teh sok ayker gitu teh jo ayah ngetrok panto punten mikum bu ayah ngesbuligir ku ibu halajuk dianuk ngagu gua kasal laki dianuk mikum mikum salam diuka reket bari kasaha bu saya dari TV anu ada kuis tok tok wow. Jadi ibu akan mendapatkan uang 20 juta dan syaratnya sederhana bu. Naon 20 juta aslina syaratnya sederhana. Buka anuk ibu. Aduh 20 juta lebar abeunnya. Wow. Menang duit 20 juta. Dibawa simpan salakina teu apaleun. Aya saha bu? Ah biasa eta cenah marketing naon lah. Tapi geus init deui. Ari ayah poe ieu ka mana? Moal-moal ka mamana. Naha ya rek aya nu mayar hutang. 20 juta cigana nu tadi aduh aing kadung nembongkeun eta cenah ternyata eta teh hutang salakina tibatur nu dibayarkeun mentak ibu tong ngabohong ibu tuh ngomong biasa ternyata nu mayar hu tah jadi ancurna rumah tangga mah ku hal-hal sepele nu nilaina bohong ibu resep teh dibohongan bapak tong bohong ya bapak resep teh dibohongan ku pamajikan teh mentak tong bararohong. Kunci rumah tangga ngeunah sakinah mawaddah warohmah mah muna rumah tangga eta geus diwangun nu ngaranna jujur. Wantun galeuh teu wantun ulah geuleuh ti dituna sakitu teu ngabatikeun ta pendapatan hari ini. Kan ibu-ibu mah langsung nyanyi kacida piraku resiko ke dapur. Ibu cukup mah lain ku leutik jeung badag ku rasa syukur. Jigapun bojo, tah 50.000 setahunan. Belenyeh we seuri. Pas aing menta dahar, cocolan tak kalender. Tuh 50.000 setahun mah kalender. Urang teh ngamek teh jadi era. Oh nya cerdas. Nya. Sok atuh aya naon Pak MC? Urang tanya jawab sama meh ngadoa. Semangat ka para jamaah di kawitan ku jamaah bapak-bapak anu maksad bade tumaros ka kersana al-mukarom mangga kae mikna semangga anu maksad bade tumaros bab naon wae cenah bebas
bab naon wae bebas. Ngacung. Ibu-ibu, sigana bapak-bapak mah poster tos para linter. Narosan, mohon. Semangga ka ibu-ibu, ka jamaah, jamaah ibu-ibu anu maksad bari tumaros. Semangga. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ti manten saha ibu? Ibu Omi. Obi Omi. Mohon. Punten Pak Ustaz bade tumaros. Kan ibu rumah tanggi teh rumah tangga teh atos nikah teh ti payuna tahun 77 tos berapa tahunnya? Oh deui nya bunya. Sri Latuing. Terus nu janten perkawis naon Bu? Atos. Mohon. Janten kieu nya. Kan ti payun mah kitu. Nya alhamdulillah lah rumah tanggi itu sareng bapak. Punten putra sabrihiji? Putra tilu. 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 Pamket dua istri hiji tos rumah tanggi sadayana. Janten kieu pami alhamdulillah bersyukur. Gaduh caroge teh non jujur. Jujur alhamdulillah. Keatan non ulah dugi ka pupus nage ulah ya Mas non ulah aya nonon kitu alhamdulillah. Ka jujuranana alhamdulillah. Ka setiaanana. Teu acan pernah ulah ngalaman dugikeun ka di non dibohongan kitu. Henteu alhamdulillah. Dugi ka ayeuna. Bapak teu aya Bu, bapak teu aya. Aya. Oh tadi tos banget ya alhamdulillah teu bohong. Mungkin kitunya Pak Ustad. Perkawis tinu Yuswa pangintennya. Ari ti payun ayeuna upami atos kepala genep. Upami nyario sareng bapa punten sanes ngayeukeun bapa da bageur soleh. Jujur lah abi mah teu acan ulah teu acan dinyerikeun ku caroge alhamdulillah nya. Mung upami nyarios sareng bapak air raraosan ibu mah rada leuleuy da abi mah raraosan mah upami teh tara ngabentak kitu nya leuleuy ka bapak teh tapi bapak teh duka tina usia faktor usia duka sok rada sakedik tara nyeseulan mah rada rada sakedik rada ngengenge sensitif gitu. Tapi sok ah diemut da bapak teh kapungkur mah henteu tah ayeuna teh aya curiga nanon mah henteu da kajujuran bapak mah alhamdulillah tos 10 tahun rumah tanggi alhamdulillah lulus mulus nya ah ka abi setia alhamdulillah tara suka gaduh artos teu gaduh artos jujur janten tah kitu upami nyarios air raraosan ibu mah rada leuleuy nya ka bapa teh tapi sok rada sakedik parah nya seulan imak mung rada siga anu teu raos eta memang tina faktor usia siap atanapi tapi ibu mah tara di sami-sami ieu sok oh wios da caroge abi teh jujurnya ah ka abdi setia mung rada ayeuna panginten sakedik oh tina faktor usia pertarosana gitu. Bu tah kumaha ibu kedahna ka bapak atambi kitu kedah naon kitu kedah di siap kumaha kitu lah punten bade siap nampi Bu mohon sanes ibu hungkul kabeh ge kitu mohon aya tipe salaki teh nu tara ngomong sakali ngomong minjem duit aya aya salaki pamajikan teh tara ngomong sakali ngomong pi omongeun aya ibu mah standar atuh bersyukur ukur kitu mah satu betul ibu bijak faktor usia dua ibu harus senantiasa memaklumi karena kadang ada jenuh di rumah tangga mentak didongengkeun teh sok kali-kali mandi bareng deui geura ibu nganggo acuk SMA nganggo acuk pramuka kan barudak geus kawin kabeh jadi si bapak balik ti kebon teh reureuwas na panta teh ayah make baju SMA si mamah ABG deui nya terus tawisan si bapak teh bising aya kahayang era ngomong kancing teh buka rada loba bapak bade moal
moal. Mimitina mah pondok. Moal, moal, moang keteh gitu. Eta mah dikomunikasikeun we, Bu. Dengan bentuk pintu masukna, Bapak hapunten bising mamah aya sikap anu bikin Bapak tu genah. Biasana mah terbuka, mensing jenuh di imah, bawa kaluar imah. Abi mah jeung pun bojo keur mah cape sapopoe di jalan. Heug rada jamendud, da pitroh eta mah. Lain awewe teu kitu mah. Jo, muka panto ngajawab balieur, peuting teuing. Abi mah tara saruana, Bu. Buka baju, buka calana, kunci panto di jogedan, danding ding dang. Danding dang. Jadi nu keur jamendud ge seuri. Tasi Bapak rada beda. Rada kucem padahal soleh pisan ku ibu tawisan Bapak hoyong naon bising. Oh tara ibu mah disamper di sok di tawisan nya hadeh mangga mamampa gitu didoakeun ibu rumah tanggana juara sekian lamanya hanya itu masalahnya berarti berkah tepuk tangan buat ibu atur nuhun Pak Ustaz siap si bapana sing sehat sing soleh sing panjang yuswa sok aya deui hiji deui we hiji deui salatri candahar geus pangotok geus so, anu naros kenging hadiah umroh gratis pulang pergi jalan kaki. Can menang Bu urang mah. Karek orang dituhungkul. Sok ta ieu lalaki ye. Tas Pak Haji. Tepuk tangan buat Pak Haji. Perwakilan ti kaum Adam. Perwakilan ti bapak-bapak. Punten Pak Ustaz, kumaha teknisna teh nami kiat-kiatna supados rumah tangga teh tetep sakinah. Sakit tuh tadi mah. Kuma tips and trick kiat-kiat supaya rumah tangi sakinah. Ai sakinah hartosna tenang. Tenang mah hiji jalana. Ala bidikrillah tatmainul qulub. Kedah aya kajian, kedah aya muzakarah, kedah aya taklim wa ta'lum, kedah aya dirosah. Urang rumah tangga imah mewah tapi jarang ngaderes. Nyana oh handphone weh si bapak jeung WA na. Si mama jeng Instagram na, budak jeng Mobile Legend, jeng PUBG, jeng game na, itu imah warnet. Ayah deh kajen ngariung ay dahar, itu imah restoran. Kajen ngariung pabalatak ay sare, tidak ada omongan agama. Maka kata Nabi, la taj'al buyutan kuburo, la taj'al buyutakum kuburo. Jangan jadikan rumahmu siga kuburan, tuh pakai ngobrol. Ari abdi mah sok malik pak mun geus salat teh kana usum salat di imah karena belum boleh ke masjid sok malik maafin ayah ya jarang di rumah sing ayah mimpin kurang bijak banyak ditinggalin itu pun demi kalian sok ayah ceurik teteh pak digabruk indungna anakna bising ayah maot ti heula sok ngeunah teteh mun ceurik berjamaah tina hate mah terus sok mana setoran bacaan ayatnya hari ini ayah aku anaba amma yatasalun dengekeun gua anin nabain sok sekuatnya aja terus urang store ka ibuna indungna store ka anakna anak store ka bapana jadi aya madrasah di imah teh ai budak urang mah Quran teu apa ai tahu bulat menila lancar kana ngapoe kadenge tahu bulat digoreng na mobil dadakan 500an guri-guri nyoy ka bapana teh bari melok berarti aing teh juga tahu bulat. Ite deet tapi ngepret pertarosan teh Kang Haji. Eta teh abdi ge keur PPR-an. Sakinah mah saur Nabi, wa may yuridillahi bihi khairan lamun hiji rumah tangga rek dibere kahadean. Jadi syaratna yufaqihu fiddin. Eta rumah tangga boh awewena boh lalakina dipakihkeun ngana agama. Jadi kedah aya kajian, buka tafsir, dengerin pengajian sahawe ustadna mah. Tadi Bandung mah abdi sering ngaladangan ustad ngawasnya keluarga abi 10 orang 20 orang beda suasana imah teh masalah teh selesai secara otomatis karena ada panduan ada patokan namanya agama nu tadi teh diterangkan panjang-panjang teh Risa niatannya karena Allah tuturkan sunnah Rasulullah insya Allah barokah Allah eta mah PR sararea Kang Haji jadi rumah tangga mah sepakat KBG diajar ayo aki-aki jeung nini-nini pasehat. Rumah tangga nang 10-an tahun awet rajet. Eta mamarenya si Aki era
nyentak si Nini, ai si nu beunghar teh ternyata si Ninina. Si Aki keur emosi mah abong salaki. Init si Nini, ke laki, sanu ini teh ieu imah Nini, oh nya Aki nu init. Eta mah gontai mah pae temok, pek teh paku ngait. Cicing cenah GR padahal paku ngait. Cicing-cicing paku ngait cenah. Rek init hujan ngagebret. Jadi teh init era geus ngambek ka pamajikan, tuntunan diuk di teras. Tiris pindah ke tengah imah, sarena sopa tiris pisan, berubah pikiran, pantos si Nini tadi kunci, nyamperkeun deui, dipoyok dilebok, si Aki sarena nonggongan, tapi aya kabutuh, pas sia mah bumbu rumah tangga. Tapi si Aki geus pusing teuing hayang noyang si Nini, kumaha carana, pura-pura ngalabuhkeun diri pa tina dipan, gebut, si Nini rewas, naon eta nu lagrag, sarung, naon gebut, aya akian cenah ngarobrol we deui. Entak abi bade naros ye. Nya jujur, jujur. Kan si ibu bie kunci rumah tangga sukses teh jujur. Oh, sok pasea jeung salaki. Heup, berarti umum. Aing geus pasea, oh sok ari kituan deui. Oh, ka era. Jadi pa bumbuna, Pak. Kalau pertanyaannya bagaimana kiat-kiat supaya sakinah, urangna heula nu tenang. Jadi mun aya masalah teh tong kajebak. Senyum we jiga Rasulullah. Can bisa ngomong ini teh heula ka mana? Mun dipaksakeun banyak yang dimutilasi, banyak KDRT can KDRW can ka lurah teh karek KDRT nya ulah sampai teh. Jadi mun ceuk sepuh ka punggur mah Pak repok. Karena ada jenuh di rumah tangga itu, betul? Ada matakna perlu piknik, perlu teu panggih beberapa waktu teh perlu teh. Ka mana we? Nu ka anak heula ka ditu. Kete ada sinyal kerinduan. Tah eta mempertahankan anu berat mah bukan rumah tangganya. Semoga rumah tangga Bapak tetap sakinah, mawadah, warohmah. Pak MC saya pikir cukup lah. Sudah cukup. Setengah 12. Oh, udah cukup. Alhamdulillah. Ngaturkeun nuhun ka anu naros, mudah-mudahan sing aya hikmahna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Mungkin doanya, mungkin doa. Hadirin yang berbahagia, ngaturkeun ribun nuhun laksa ketika bingahan ka kersana Al-Mukarom anu parantos nerangkeun hikmah walimatul urus. Mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa ngaplikasikeun dina kehidupan sehari-hari. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Sabada ngalaksanakeun acara doa diteraskeun deui kana satu lagu grup Hadroh ti Pesantren Huda 2 Bayasari. Supados ta'zim sabada ngalaksanakeun doa diteraskeun satu lagu ku kersana grup Marawis Hadroh di Bayasari 2. Semangat dilajengkeun kana acara doa ka kersana Al-Mukarram waktu sinareng kehormatan disangakeun ka mantena. Bismillahirrahmanirrahim. Hatur nuhun kana perhatosanana urang finishing ku doa. Ikhtiar ceramah mah perbuatan, rizki amalan eta mah bonus. Ta urang tutup ku doa ame jadi takdir nu hade. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwa ahayul qayyum wa atubu ilaih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la hawla wa la quwata illa billah, inna allaha wa malaikatahu salluna ala nabi, sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka antallah la ilaha illa antal ahadus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa antal manan badi'us samawati wal ariyadal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis. Allahumma gfirli lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma gfirli li wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma ya Allah nawwir qulubana binuri hidayatika kama nawartal arda binuri samsika abadan abadan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana hablana min ajwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli hukma wal hikni bis salihin, Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
khususon kanggo nu bade akad teh Risa sareng picarogeunana. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fi barakatil Qur'an al-Fatihah. Panutup aya pantun di pribados ibu udunan ya, udunan, udunan cakep gitunya. Kaci situ meuli kopeah. Sakitu we ah. Aya kene, aya kene. Aya tomat, aya peuteuy. Tamat euy. Kaseke panjang jalan ka pasar. Nah, ustad teu panjang, aingna ka bulu lapar. Kaci situ, kaseke pondok, kaseke panjang. Amprokna di Cisitu. Rek ponok, rek panjang, anger amplopna mangan sakitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.